Bismillahirrohmanirrohim. Dilanjutkan karena kitab Sulamut Taufik halaman 9. Sulam Taufik teh kitab tasawuf. Waridatu jeung ari murtad salah satu neta ayat 3, salah satu aksamin neta ayat 3 bagian. I'tiko datin tegesna kahiji murtad pirang-pirang patekadan. Wa af'alin jeung kaduana pirang-pirang murtad pagawean. Wa aqwalin jeung katiluna pirang-pirang murtad ucapan gitu tah. Wa kullu qismin jeung ari saban-saban bagian. Jadi murtadnya murtad patekadan, murtad pagawean jeung murtad ucapan. Yatasya'abu eta cabang-cabangna murtad, eta bercabang-cabang itu murtad suban kalawan cabang-cabang kasirotin anu saeutik. Paminal ulama kaeta tetep tina sawarehna murtad anu awal nyaeta murtad patekadan asyaku ari mangmang pillahi dina ayana Gusti Allah au pi rasulihi atawa dina ayana utusan Allah awil Qur'ani atawa mangmang kana kabeneran Al-Qur'an awil yaumil akhiri atawa mangmang kana ayana poe kiamah awil jannati atawa mangmang kana ayana surga awin nari atawa mangmang kana ayana naraka, awis sawabi atawa mangmang kana ayana ganjaran, awil ikobi atawa mangmang kana ayana siksaan, awin nahwi dzalika atawa mangmang kana saumpamana anu ditutur kabeh, mimma tina buktina perkara huwa anu ari tetep huwa anu ari itu ma mujmaun eta anu geus disepakatan ku ulama-ulama alaihi kana itu ma. Jadi lamun orang mangmang kana ayana Gusti Allah, ragu-ragu kana ayana poe kiamah, kana ayana surga, kana ayana neraka eta urang geus murtad, urang kudu sahadat deui gitu. Lamun urang murtad, urang kafir, mun kafir kaluar ti Islam berbahaya etanya. Kudu sahadat deui. Awi ti koda atawa nekadkeun itu si muslim pakdu sipatin kana eueuhna hiji sifat minas sifatillahi tina pirang-pirang sifatna Allah Ta'ala. Al wajibati anu wajib ya sifat lahu ka Gusti Allah ijma'an kalawan wajib anu mupakat kal ilmi sapertikeun eueuhna sifat ilmu. Jadi lamun sapertikeun urang nekadkeun Gusti Allah mah teu apaleun ieu urang kieu tah. Sedengkeun Allah teh kasifatan ku sifat ilmu hartina uninga apal. Nyaho kana naon sagala perkara nu aya di langit nu di bumi nu aya di dunia ieu Allah nyaho eta lamun urang nekadkeun Allah teu apaleun berarti urang teh murtad patekadan kudu sahadat deui. Lamun teu sahadat deui urang bahaya neraka jahanam bagianana abadan salalawasna. Au nasaba atawa ngeunakeun ieu si muslim lahu ka Gusti Allah sifatan kana hiji sifat yajibu anu wajib nontan zihuhu bersihna Gusti Allah anha tina ye sifat ijma'an kalawan gebleganana kalawan sepakatan para ulama ijma'an kalawan wajib anu mupakat kal jismi sapertikeun ayana sifat jisim di Gusti Allah gitu. Naon atuh sifat jisim teh ngajirim na Gusti Allah urang teh ngabayang-bayang ngabentukeun Gusti Allah teh kos kieu tah eta teh murtad kudu syahadat deui. Au halala tawa ngahalalkeun ieu si muslim muharramin kana perkara anu geus diharamkeun bil ijma'i kalawan sepakat para ulama makluman anu geus dikanyahokeun minad dini tina buktina agama bidururati kalawan jelas. Mimma anu tetep tina sawarena perkara layakhfa anu teu samar deui itu ma alaihi ka itu si muslim kazina sapertikeun ngahalalkeun zina waliwati jeung ngahalalkeun ngaliwat ngadubur lalaki ngasodomi wa qatli atawa ngaharamkeun maehan ngahalalkeun maehan wasyarikoti atawa ngahalalkeun maling wal gosobi jeung ngahalalkeun gosob. Jadi lamun ngaharamkeun perkara anu halal eta geus murtada halal gitu. Murtad kudu sahadat deui.
Au harroma atawa ngaharamkeun ieu si jama halalan kana perkara anu halal. Kadzalika nya kitu deui cara anu geus kamalum. Kal bai'i sapertikeun ngaharamkeun jual beli. Terus nyaho jual beli teh halal diharamkeun. Wa nikahi jeung ngaharamkeun nikah kitu tah. Eta kudu syahadat lamun urang ngaharamkeun anu halal. Au napi atawa nganapikeun ieu si jama wujuba majmu'in kana wajibna perkara anu geus dimuapakatan alaihi ku para ulama. Kadzalika nya kitu deui cara anu geus kamalum. Kasolatin sapertikeun salat al-khamsi anu 5 waktu. Au sajadatin atawa sujud minha tina salat. Henteu wajib salat mah anu 5 waktu atawa teu wajib sujud tina salat mah eta murtad. Wa zakati jeung zakat, wa saumi jeung puasa, wal haji jeung munggah haji, wa wudu'i jeung wudu. Au awajaba atawa ngawajibkeun ieu si jama makana perkara barang lam yajib anu henteu wajib. Ijma'an kalawan sepakat para ulama. Kadzalika nya kitu deui anu geus kamalum. Ngawajibkeun perkara anu teu wajib. Asalna teu wajib ge jadi wajib tah eta murtad. Perkara sunat jadi wajib murtad. Anu teu wajib jadi wajib komo murtad. Au napi atawa ngeuweukeun ieu si jama masyru'iyata mujma'in kana jadi syariatna anu dimuapakatan alaihi ku itu si muslim. Kadzalika nya kitu deui anu geus kamaklum. Au azama atawa ngajam ieu si muslim alal kafiri kana rek jadi kafir pil mustaqbali di zaman pikahareupeun. Ngajam teh kieu lamun asal teh jelema beunghar ya. Lamun urang nepikeun ka miskin, urang mah nek jadi kafir mau pindah agama gitu. Atau mun urang kawin jeung si eta, manehna beda agama, urang nek pindah agama, eta geus murtad. Kudu syahadat deui harita keneh. Aw ala paala atawa ngajam rek migawe ieu si jama syai'un kana hiji perkara mimma anu tetep ieu emak zukira anu geus ditutur ieu emak. Jadi atawa ngajam rek migawe salah sahijina anu ditutur tadi, anu geus ditutur tadi nu loba. Au taradudi atawa mangmang pihi dina itu kupur la henteu kupur itu si muslim waswasuhu lamun waswas anu kupur. Awin karo atawa lamun inkar itu si jama suhbatas sayyidina Abi Bakrin kana jadi sahabatna Sayyidina Abu Bakar radhiya muga-muga mikarido saha Allah Gusti Allah anhu ka Abu Bakar. Urang ingkar teu percaya bahwa Abu Bakar teh lain sahabat Nabi. Abu Bakar Siddiq lain sahabat Nabi eta murtad kitu oge, murtad patekadan. Au risalata wahidin atawa ingkar kana pangkatna salah sahijina mina rusuli tina pirang-pirang rusul al mujma'i anu geus dimuapakatan anu geus disepakatan ala risalatihi kana jadi rusulna itu para rasul. Teu percaya ka salah sahijina rasul. Au jahada atawa ingkar itu si jalma harapan kana hiji huruf mujma'an anu geus disepakatan itu huruf alaihi ku para ulama minal Qur'ani anu tetep ieu mah teh tina Al-Qur'an. Jadi urang ingkar dina huruf dina Al-Qur'an dina lapad bismillah teh eueuh sinan sebenarnya mah bimilah lain bismillah ieu tah. Kitu teh sarua geus ingkar eta teh geus murtad ngeuweukeun salah sahiji huruf anu aya dina Al-Qur'an anu geus disepakatan ku para ulama. Auzada atawa nambahan ieu si jalma harapan kana hiji huruf pihi anu tetep dina ieu Al-Qur'an mujma'an kalawan sepakat para ulama ala napihi kana eueuhna ieu huruf mu'taqidan bari nekadkeun ana usahanya nyana itu huruf minhu eta tetep dina Al-Qur'an atawa nekadkeun nambahan huruf anu aya dina Al-Qur'an anu geus disepakatan ku para ulama. Bismillah ditambahan atau alhamdulillahirabbil alamin tambahan hurufna jadi alhamdulillah eta tambahan ro tah. Eta teu meunang eta geus murtad nambahan huruf anu aya dina Al-Qur'an. Au kadzdzaba tawa ngabohongkeun itu si jalma rusulan ka hiji rusul, ka hiji utusan au naqoso atawa ngurangkeun hu kana itu rusul.
au sogiro atawa nasgirkeun itu si muslim ismahu kana jenenganana para nabi, because ditahkirihi kalawan ngamaksud ngahinakeunana itu nabi para rasul. Asalna rasul teh ngabohongkeun rasul teu percaya kana rasul gitu. Langsung ngagoreng-goreng ngaran rasul eta geus murtad patekadan. Au jawaza atawa ngamenangkeun isi jalma atawa nekadkeun ieu si muslim nubuwata ahadin kana jadi nabi na hiji jalma ba'da nabiyina dina sabada nabi urang sadaya Muhammadin tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun aya anu nekadkeun wah aya nabi anyar ya kos heula. Terus loba anu percaya, lamun urang percaya ka nabi eta urang geus murtad. Waqis musani wallahu alam bisawab.